Sampurasun sadayana, wasta abdi Nikita Rusya Fernanda. Abdi ti 1047 bade nyaritakeun salah sahiji dongeng anu judulna Sakadang Kuya jeung Sakadang Monyet Ngala Nangka. Tahki caritana. Peutingna dua sobat anyar teh sarare di sisi leuwi dina tangkal Kiara. Sakadang monyet sare dina dahan anu panghandapna. Ari sakadang kuya sare dina sela-sela akar Kiara. Henteu pajauh. Maksudna sangkan bisa ngobrol memeh sare. Atawa bisa silih geuingkeun mun aya nanaon. Ari duk ari keur duanana sare tibra, tengah peuting sakadang monyet nyaring. Tuluy ngageroan sakadang kuya ameh hudang. Sakadang monyet teh carita, manehna ngimpi manggihan tangkal nangka anu buahna leubeut pisan. Sakadang monyet teh hayangan eta tangkal nangkana. Mangkana ngabejaan sakadang kuya ameh isukna bisa manggihan eta tangkal nangka. Sanggeus kitu, sakadang monyet teh sare deui meuni tibra. Ari sakadang kuya mah rada hese kana sare deuna teh. Keur kitu kadenge jang onye ngalindur, di mimpina hayangan nyokot eta nangka sorangan. Sakadang monyet teh hayangan meakeun nangka anu asak. Ari sakadang kuyana hayang dipasihan nangka anu atah. Da kuya mah teu bisa naek tangkal. Ngadenge kitu, sakadang kuya ngahuleung mikiran caritaan sakadang monyet. Tuluy neangan akal sangkan teu kalicikan ku sakadang monyet. Sanajan lile uleungna, tapi teu buru kapanggih oge. Geus kitu mah, reb bae sakadang kuya teh sare deui. Isuk-isuk wanci carancang tihang, sakadang monyet geus hudang, juru turun dina dahan tempatna sare. Tuluy bae ngaguyah-guyah ngahudangkeun sakadang kuya. Sakadang monyet teu sabar hayang ngadaharan nangka nu jigana teh amis jeung ngeunah pisan. Bring eta dua sobat anyar teh indit ka jero leuweung. Inditna teu bisa gancang, sabab sakadang kuya mah lempangna boyot. Kira-kira wanci pecat sawet kakara nepi ka anu dituju. Enya we, henteu salah impian sakadang monyet teh. Di dinya aya tangkal nangka sagede beuteung munding. Buahna leubet tinggal rayot dina dahan-dahanna. Sakadang kuya nitah sakadang monyet geura naek ka tangkalna, da bisi dicokotan ku urang. Sakadang monyet geus siap-siap, ngan manehna teu nyahoeun kumaha nangka anu asak jeung nangka anu atah keneh. Sakadang kuya seuri leutik ngadenge omongan sakadang monyet kitu teh. Asa manggi jalan pikeun metakeun akalna anu menang mikiran tadi peuting. Sakadang kuya masihan info nu sakadang monyet percaya we ka sakadang kuya, da teu nyahoeun nu mana aslina nu asak. Henteu talangke deui tarekel di sakadang monyet naek kana tangkal nangka. Gugurayangan manehna teh ngalicikan sakadang kuya, mikirna teh manehna masihan nangka anu atah, aslina mah anu dipasihan ka sakadang kuya teh nangka anu asak. Sakadang monyet tuluy ngagorogotan nangka dina luhur tangkal. Leungeunna, sungutna, malah sukuna oge pinuh ku getah. Ari sababna nangka anu di daharna teh nangka atah. Sakadang monyet teu nyahoeun, saenyana nangka asak mah lamun ditepakan teh sorana ngagepluk lain ngageplek. Sakadang monyet protes, dan nangka nu manehna dahar teh atah keneh. Ari ret sakadang monyet ningali ka handap, ka tembong sakadang kuya keur ngalimet bae ngadaharan nangka asak. Karoneng jeung seungit deui. Malah nangkana teh hampir beak, tinggal jaramina jeung sikina nu balatak di sambuneranana. Sakadang monyet kacida kagetna, geus tek bae boga rasa yen manehna geus kabelejog ku sakadang kuya. Buru-buru manehna turun nyamperkeun ka sakadang kuya. Manehna hayangeun nangka asak anu manehna bere ka sakadang kuya. Ngan sesana tinggal sanyamplung deui. Sakadang monyet ambek da manehna teu kabagian nangka asak da geus beak ku sakadang kuya. Akhirna mah sakadang monyet indit ninggalkeun sakadang kuya. Da lain sohibna deui. Sanggeus kitu mah sakadang kuya oge balik deui ka tempat asalna. Lempangna beuki ngagedot bae. Lantaran beuteungna seubeuh teuing ku nangka. Tur nuhun.